Goreng lauk lah ya. Coba minyakna ya. Nah, halus ada minyaknya. Ya. Dahar ngeunah pokona mah ieu mah. Dahar euy. Masuk kan geus dahar begeuna. Ngaranna keneh euy. Da aing ngahaja ieu dijigil-jigilkeun. Nya bijilkeun-bijilkeun mau dahar. Coba tuh. Ini wae urang. Eh, tinggal itu. Sambal ah. Tah urang ngopi itu tadi kan buka maneh bang. Udah dahar lah. Betul. Gue ah gua. Eh, anu kitu kan. Eh, gue sing sing wareg. Ya, ini nah. Ngeunah we mah. Gimana we? Ini suka gitu kan. Nah, tah ieu tah. Ngeunah jeung eta tah. Moal mau dahar mah sok eta emang. Nu ngeunah hungkul. Kedua tuh ah. Moal, moal. Tah, loba dagingna sambelan, sanguan ngeunah gitu. Ya. Heeh, sakitu. Sambelan, sambelan. Ngeunah juga ini. Dalam pasti aing sok. Sok dalam tah ya tadi tinggalan teu kaur aing rek ngahuar teh. Kira bena cik tuh ngahargaan. Ditawaran momo ka ieuna ieuna we. Nuhun tah, lah, balik lah. Oh.